Kiwari mingpin di provinsi, kiwari jadi narapati di tingkat provinsi, engke mah jadi RI nomor hiji. Boa-boa uga bakal ngawaruga, incu ciung putu lutung tedak menak darah lodaya, tereh galuh titisan Prabu Siliwangi. Kiwari geus katingali rentang di tangkalan hujan, sadaheulang kelak-kelik, sadaheulang kelak-kelik. Anu bakal jadi ratu, anu bakal jadi ratu baju butut babadong batok, anu jolna ti Gunung Surandil, banderana Karakas cau, banderana Karakas cau.